ayeuna geus nepi ka poe pesta roti teu diragian nu disebut Paskah. Isami warang Petrus jeung Yahya indit pikeun nyiapkeun kadahareur Paskah. Kuring hayang sakali ngadahar-dahareun Paskah ieu jeung aranjeun saencan kuring nalangsa. Saenyana, kami moal ngadahar deui nepi maksud Paskah ieu kabuktian di jero kerajaan Allah. Puji syukur ka anjeun duh Allah Gusti Sim Kuring Raja Numur Beng Alam. Nu ngaberkahan lumur anggur. Tarima ieu jeung bagikeun di antara marane. Kami nyarita ka maneh, kami moal rek nginum deui anggur ieu nepi ka karajaan Allah datang. Puji syukur nun Allah Pangeran Abdi, Raja Numur Beng Alam, nu ngaberkahan roti hasil bumi. Ieu badan kami dipasrahkeun keur anjeun. Lakukan ieu keur pangeling-eling kami. Lumur anggur ieu nyaeta perjanjian anyar ku getih kami anu dikucurkeun keur marane. Tapi tingali jelema ieu nu rek ngahianat ka kami ayeuna jeung kami di meja ieu. Memang putra manusia kudu tilar sakumaha ditangtukeun Allah, tapi cilaka jelema anu ngahianat anjeun. Ah, teu mungkin. Wah, mungkin. Mana jelema? Mustahil. Saha anu ngahianat teh, buruh?